Bismillahirrahmanirrahim. Babu akdil jarodi ari bab batelakeun ngadahar simeut. Hadasana sa bulwal bulen, hadasana sa sumbah anabi Ya'fur. Kola itu abi samitu ngadangu kami ibna abi Aufa radhiyallahu anhuma. Kola itu ibnu abi Aufa. Gozauna geus perang kami ma nabi sallallahu alaihi wasallam sab'a gozawatin kana 7 pirang-pirang peperangan au sitan atawa 6. Kuna bukti kami etana kulu ngadahar kami mau sartana Nabi al-Jaroda kana simut. Kola saha Sufyan wa Abu Awanah wa Yusro'il anabi Ya'fur an ibni Abi Aufa sab'a gozawatin kana 8 sab'a gozawatin. Babu aniyatil majusi ariba mertelakun wawadahan urang majusi wal mayitah jeng bangke. Hadasana Sabu Asim an Haywah bin Syureh. Kola itu Haywah hadasani Sarubai'ah bin Yazid ad-Dam Masyiki. Kola itu Rubai'ah hadasani Sa'abu Idris al-Khawlani. Kola itu Abu hadasani Sa'abu Sa'labah al-Khoshani. Kola itu Abu atau itu datang kami an-Nabiya sallallahu alaihi wasallam fakultu mangka ngucap kami ya Rasulullah ya Rasulullah inna sanyana kami eta biar di ahlil kitab ayat di tanah ahli kitab fanakulu mangka ngadahar kami fi'a niyatihim dina pirang-pirang wadahna itu ahlu kitab wabi ardi soidin jeng di tanah tukang moro asidu usidu anu moro kami bikausi ku gondewa kami wa usidu jeng moro kami bikalbi ku anjing kami al mu'alami anu diwurukan wabi kalbi jeng ku anjing kami alladhi anu laisa anu hente itu ladhi etabi mu'alamin anu diwurukan fakola sa nabi sallallahu alaihi wasallam amma ma anapun ari perkara zakartan geus nyaritakeun anjeun annaka sanyana anjeun eta biar di ahli kitab aya di tanah ahli kitab falatakulu mangka ulah ngadah ulah dahar aranjeun fi aniyatihim dina pirang-pirang wawadahanana itu ahli kitab illa alla tajidu kajaba yen teu manggihan aranjeun buddan buddan teh dan tetina nanti na bada. Saya itulah budan kana anu sejen atawa kana wawadahan anu panduri atawa kana kasugihan. Maksudna kana kasugihan mah seperti kana jejembaran. Artina teu manggih deui nu sejen. Failam tajidu mangkalamun teu manggih aranjeun kabeh budan kana kasugihan atawa jejembaran atawa kakuduan pagsilu mangka kudu ngumbah aranjeun kabeh hakana itu aniyah wa kulu jeung ngadahar aranjeun aranjeun kabeh wa mama jeung anapon ari perkara zakartan geus nyaritakeun anjeun anakum sanyana aranjeun eta bi ardi saidin aya di tanah tukang moro pama mangka ari perkara sidda anu moro anjeun bikausika ku gondewa anjeun fadzkur maka kudu nyebut anjeun ismallahi kana jenengan Allah wa qul jeung meunang dahar anjeun wa ma jeung ari perkara sideta anu moro anjeun bikalbika ku anjing anjeun almuallam anu diwurukan fadzkur maka kudu nyebut anjeun ismallahi kana jenengan Allah wa qul jeung pek dahar anjeun wa ma jeung ari perkara sideta anu moro anjeun bikalbika alladzi laisa bimualamin fa adrokta tuluy manggihan anjeun zakatahu kana gegelanana itu kalbun fakul mangka meunang ngadahar anjeun kana itu soid. Hadasana Sa'al Maki bin Ibrahim qala itu Maki hadasani sa Yazid bin Abi Ubaidah bin Abi Ubaid an Salamah bin Aqwa qala itu Salamah lama amsau samang-samang sa sore-sore kaum yauma fatahu dina poenan putuh atawa mukakeun itu kaum Khaibar kana tanah Khaibar au qadu tah ngahurungkeun itu kaum An-Niron kana tungku atawa kana seuneu qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam alama netepan kana naon au qadatum ngahurungkeun aranjeun hadihin Niron kana ieu seuneu qalu itu kaum luhu mil himar pirang-pirang daging himar al-anisah anu lindeuk atawa himar kampung model sapi atawa munding munding lindeuk mah munding kampung lamun munding linghas mah munding sok dileuweung disebutna teh naon
bisa ai bison bi, non kan gitulah pokoknya sok aya gini na tipi tengarana munding munding leuweung gitu munding leuweung teh munding linghas ai anisah mah munding kampung atau munding lindeuk. Kala Nabi ahriku kudu ngabahekeun aranjeun kabeh makana perkara pihak tetep dina itu kudur atawa aniyah waksiru jeung kudu meupeuskeun aranjeun kabeh kudu roha kana kastrolna itu emak. Faqoma maka ngadeg sarojulun hiji lalaki minal qaumi ti kaum. Faqala maka ngucap itu rojul nuhariku kudu mahekeun kami makana perkara pihak tetep dina itu kudur wa naksilu jeung kudu ngumbah kami hakana itu kudur. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam audzaka atawa kana kitu. Nya cenah kitu. Babu tasmiyah ariba bertelakeun maca bismillah atawa nyebat jenengan Allah ala dzabihah kana pepencitan. Wa man jeung jalma tarokan ninggalkeun itu man mutaamidan bari nangahaja. Qala sa Ibnu Abbas man sa jalma nasia anu poho itu man fala ba'sa mangka henteu nanaon. Waqala sallahu ta'ala Allah ta'ala wala taqulu jeung ulah dahar aranjeun mimma tina perkara lam yuzkar anu teu disebut taun ismullahi jenengan Allah alaihi kana eta mah wa innahu jeung sanyana itu jalma eta lafiz kun yakin fasik wan nasi jeung ari anu poho atawa jalma nu poho la yusama eta henteu disebut itu nasin fasikon eta anu fasik wa qauluhu jeung dawuhan Allah wa inna syayatin jeung sanyana pirang-pirang setan layuhuna eta yakin ngaharewos itu setan ila auliyaihim ka pirang-pirang baladna itu setan diujadilu karena supaya maduan itu aulia kum ka aranjeun kabeh wa in atautum jeung lamun taat aranjeun kabeh hum ka itu setan innakum sanyana aranjeun eta la musyrikuna yakin anu musyrik kabeh. Hadasani sa Musa bin Ismail hadasana sa Abu Awanah an Sa'id bin Masruk an Abayah bin Rifa'ah bin Rofi an jadihi itu Abayah Rofi bin Khadij tegasna Rofi bin Khadij kola itu jadi kunna bukti kami etama Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Dhil Hulaifah di tanah Dhil Hulaifah fa asoba tuluy keuna anna saka manusa naon juun lapar fa asobna tuluy meunang kami ibilan kana hiji onta wa gonaman jeung kana hiji domba. Wakana sareng bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam eta fi ukhriyat fi u nan ukhriyatin nasi aya di anu panderina manusa. Fa ajilu tuluy gagancangan itu kaum panasobu tuluy masangkeun itu kaum al-quduro kana kastro fadupia tuluy ditolak ilaihim ka itu kaum sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amara tras marentah Nabi bil kudur kana kastro fa ukifat fa ukfiat tuluy dibahekeun itu kudur summa qasama tuluy ngabagi gonimah Nabi fa adala tuluy ngabanding ke mabanding ke Nabi asyratan kana 10 minal gonami tina domba bibairin ku hiji onta panadda tuluy lepas atawa kabur min hatina itu asyaroh naon bairun hiji onta. Wa kana sareng bukti eta tetep fil qaumi di kaum naon khailun hiji kuda yasiratun anu lemah atawa anu leuleus leumpangna tagetot meureunnya. Patolabu tuluy nyupri itu kaum hu kana itu bair fa aya tuluy mayahkeun atawa nyapekeun itu bair hum ka itu kaum bahwa tuluy nyondongkeun ilaihi kana itu bair sarojulun hiji lalaki bisah min ku panah pahabasa tuluy nahan hu kana itu bair salha Allahu gusti Allah. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna li hadhil bahaim sanyana eta tetep pikeun ieu pirang-pirang sato aro awabida ari anu lumpat ka awabidil wahsi saperti lumpatna sato linghas pama mangka ari perkara nada anu kabur atawa anu leupas itu umma alaikum ka aranjeun kabeh fasna'u mangka kudu migawe aranjeun kabeh bihi kana itu umma hakada kieu umna anu leupas tema kowe iki da lulus ieu qala itu abayah wa qala sajadi bapa kami aki kami inna sanyana kami eta lanarju ngarep-ngarep kami au nahopu atawa mikasion kami annalqi kana yen papanggih kami al adua ka musuh godan dina poe isu qala isa bari henteu aya eta tetep mana sartana kami naon mudan
peso. Peso. Naon mudan peso? Ai peso galibna sok seukeutnya. Ai mudan teh peso tajam. Peso tajam. Galibna ge peso mah seukeut biasa. Afanat bahu naha meunang mencit kami bil kosob ku awi seukeut. Fakola Nabi, ma ari perkara anharo anu bisa ngocorkeun itu ma ada makana getih wa dzukira jeung dicaritakeun naon ismullahi jenengan Allah alaikana itu ma fakul maka meunang adahar anjeun. Laisa anu lain itu ma eta asinna sin wa dzufur jeung dzufur wa sa'ukhbiru jeung rek ngabejakeun kami kum karanjeun kabeh anhu tina itu sin. Amma sinu anapun ari sin lain huntunya. Fa'admun mangka eta tulang. Wa madzukur jeung anapun ari kuku bener eta famuddal habasha eta pesona golongan habasha. Babu ma ari bab bertelakeun perkara dzubiha anu dipencit itu ma alan nisab nasab nusub tawa dina sesembahan atawa sesembahan di dieu mah nusub mah sesembahan anu dijieuna tina batu. Wal asnam jeung patekong. Ada sana samuala, ai patekong mah kan bebas teu tina batu wae. Cenah naon wae? Ada sana samuala bin Asad, ada sana sa Abdul Aziz, yani ngamaksud kami Ibnu Al-Mukhtar. Akhbarona saha Musa bin Uqbah. Qala itu Musa, akhbaroni saha Salim, manaw sanyana Salim sami'a itu Salim Abdullah. Yuhadisu nyaritakeun hadis itu Abdullah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sanyana Nabi etalak lako laki laki ya pendak Nabi Zaid bin Umar bin Nufel bi asfali baldah dihandapun tanah baldah atawa kampung baldah keren tempat. Wataka jengari eta atawa kitu atawa madkun eta kobla ayyuna zila dinasamemeh yen turun ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naun al-wahyu wahyu. Fakodama tuluy ngadatangkeun ilahi ka itu Zaid bin Umar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suprotan kana piring. Piha tetap dina itu suproh luhumun lahmun. Ari daging, paaba tuluy nolak itu Zaid ayakula kana yen ngadahar itu Zaid min hatina itu suproh. Sumakola teras ngadawuh Nabi ini sanyana kami etala akulu tetara ngadahar kami mimatina perkara tatubahuna anu mencit aranjeun. Ala ansobikum karena pirang-pirang sesembahan aranjeun. Wala akulu jeung tarang adahar kami illa mimma kajabat tina perkara dzukira anu dicaritakeun naun ismullahi jenengan Allah alaikana eta ma. Babu qauli Nabi ari pamertelakeun dawuhan Nabi falyadzbah ala smillah. Falyadzbah maka supaya mencit jalma ala smillah netepan kana jenengan Allah. Hadasana Sakutaibah, hadasana Sa'abu Awana Anil Aswad bin Qais bin Jundab bin Sufyan al-Bajali. Kola itu Jundab, dohayina geus kurban kami ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udhiyatan kana hiji kurban. Zata yaumin dina hiji poe. Faidhan mangka dina nalikana kitu unasun ari pirang-pirang manusia eta qaddabahu nyata geus mencit itu unas. Dohayahum kana dohayahum karena kurbana itu nas qobla salat dina samemeh salat samemeh id berarti falaman soropa mangka samang-samang sabudal ro'a tah ningali hum ka itu unas saha annabi sallallahu alaihi wasallam annahum sanyana itu unas eta qadabahu nyata geus mencit itu unas qobla salat dina samemeh salat. Faqala Nabi man sajalma dabahanu mencit itu man qobla salat dina samemeh salat. Baliat bah maka supaya muncit deui itu man maka naha dina tempatna itu madbah atawa madbuh ukhra kana anu sejen wa man jeung sajalma kana anu bukti itu man lam yadbah eta can muncit itu man hatta salaina sehingga yen salat kami. Baliat bah maka supaya muncit itu man ala smillah netepan kana jenengan Allah nu muncitna memeh salat kudu muncit deui gitu. Anu acan muncit maka puncit ngange jenengan Allah. Babu ma riba bertelakeun perkara haro anu bisa ngocorkeun itu ema adama kana getih minal kosob tina awi wal naon teh marwah wal marwah jeung batu teas wal hadid jeung besi.
Hadasana sa Muhammad bin Abi Bakar, hadasana sa Mutamir an Ubaidillah an Nafi sami'a itu Nafi ibn Ka'ab bin Malik yuhbiru ngabejakeun itu Ibnu Ka'ab Ibnu Umar anna abahu sanyana ramana itu Ibnu Ka'ab akhbaro eta nyaritakeun itu abah huka itu Ibnu Ka'ab anna jariyah sanyana jariyah atawa budak awewe lahum milikna itu kaum kana eta bukti itu jariyah tar'a eta ngangon itu jariyah gonaman kana domba bisalin di tanah salin. Fa besoro tuluy ningali itu jariyah bisyatin kana hiji domba min gona mihatina pirang-pirang domba na itu jariyah mautan kana rek pae. Pakasaro tuluy mupuskeun itu jariyah hajaron kana batu. Fadabaha tuluy mencit itu jariyah kana itu syat. Fakola itu abah atawa Ka'ab. Rawina kan Ibnu Ka'ab. Abah nanti berarti sa Ka'ab. Li ahlihi ka keluargana itu abah. Latakulu ulah wakang adahar aranjen hatta atia sehingga yang datang kami anabiya sallallahu alaihi wasallam. Pas alu rek nanyakan kami huka nabi au hatta ursila atawa sehingga diutus ilaihi ka nabi sahaman jalma yas alu anu rek nanyakan itu uman huka nabi. Pata teras datang itu uman anabiya sallallahu alaihi wasallam au bahasa atawa ngutus itu abah ilaihi ka itu uman. Pamarotul imarintah sa nabi sallallahu alaihi wasallam biakliha kana ngadaharna itu syad. Menang sakur-sakur nu bisa ngocorkeun kana getih pek teu kudu ku peso wae ku awi pamana asal bisa ngocorkeun wae kana getih halal. Hadasana sa Musa hadasana sa Juwairiyah an Nafi an rajulin min Bani Salamah baro itu nyaritakeun itu rajul abadallah anna jariyatan karena sanyana hiji awewe lika abi bin Malik milikna ka abin Malik tarae tanggangon itu jariyah gonaman kana domba lahu milikna itu Ka'ab bil Jubail di Gunung Leutik tawa tanah Jubail alladzi anu bisauki anu aya di pasar wa huwa ari itu ladzi eta bisalin aya di tanah Salin. Pausiba tului dikenaan gering naon satun hiji domba. Pakasaro tului mepuskan itu jariah hajaron kana batu. Patabaha tului mencit itu jariah hakana itu syad. Patakaru tului nyaritakan kaum di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pahamaro mangka merintah Nabi humka itu kaum biakliha kana ngadaharna itu syad. Adasana sa Amdan kola itu Amdan akbaro ni sa abi bapak kami an Syu'bah an Sa'id bin Masruq an Abayah bin Ropi anjadihi itu abayah anau sanyana itu jad eta kola jad ya Rasulullah ya Rasulullah laisan teu aya eta tetep lana ka kami naon mudan atawa mudan ari peso. Pakola Nabi ma ari perkara anharu anu bisa ngocorkeun itu ma ada makana getih wa dzukira jeung dicaritakeun naon ismullahi jenengan Allah pakul maka pek ngadahar anjeun laisa bari lain itu ma eta adzupur kuku wasinna jeung tulang. Amadzukur anapon ari kuku eta famudal habasah mangka eta pesona golongan habasah. Wa masinu jeung anapon ari sin fa'admun mangka eta tulang. Wanada jeung lepas atawa kabur naon ba'irin. Iji onta pahabasa tuluy nahan nabihu kana itu ba'ir. Faqala nabi inna li hadhil ibil karna sanyana eta tetep pikeun ieu onta awabida ari aya anu lumpat ka awabidil wahsi saperti lumpatna satolinghas. Pama mangkari perkara golaba anu ngalindih itu makum karanjen kabeh min hatina itu ibil fasna'u maka kudu migawe aranjen bihi kalawan itu umah hakada kana kieu. Babu dabi hatal mar'ah harba merdabi hatil mar'ah hariba mertelakeun pepencetanana awewe wal amati jeung amat. Hadasana sa sadaqah hadasa akhbarona sa Abdah an Ubaidillah bin An-Nafi an Ibnil Ka'ab bin Malik an abihi itu Ibnu Ka'ab. Anamroatan sanyana hiji awewe tabahat eta geus mencit itu imro'ah syatan kana hiji domba bihajarin ku batu. Pasuila tuluy ditaros Nabi sallallahu alaihi wasallam andalika tina eta masalah. Fa amara teras marentah Nabi biakliha kana ngadaharna itu syat. Wa qala sales hadasana sa Nafi anau sanyana itu Nafi eta sami Anafi rajulan ka hiji lalaki minal ansori ti golongan ansor. Yukhbiru anu ngabejakeun itu rajul Abdullah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anna jariyatan kana sanyana hiji awewe likambin milikna Ka'ab hada kana saperti ieu hadis. Hadasana sa Ismail qala itu Ismail hadasani sa Malik an Nafi an rajulin minal ansor an Mu'ad bin Sa'ad au Sa'ad bin Mu'ad akhbaro itu Mu'ad huka itu Sa'ad. Anna jariyatan sanyana hiji awewe likambin bin Malik milikna Ka'ab bin Malik kana tetap bukti itu jariyah
Tarai tangangong ngangon itu jaria gonaman kana domba bisalin di tanah salin. Pausibat tuli dikenaan ku gering naon satun hiji domba min hatina itu gonam. Padroka tuli manggihan itu jariah ha kana itu sat. Pada bahat tuli mencit itu jariah hakana itu syad bihajarin ku batu. Pasuila tuli ditaros sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola Nabi kulu kudu ngadahar aranjeun hakana itu syad. Babula yudaka ariba mertelakeun ulah dipencit. Ma atawa sato bisini ku tulang wal adbi jeung tegasna tulang wal dupur jeung kuku. Hadasana sakobiso hadasana sa Sufyan an Abihi itu Sufyan an Abayah bin Rifa'ah an Rafi bin Hudaj. Kala itu Rafi, kala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kul kudu ngadahar anjeun yani ngamaksud Nabi makana perkara anharo anu ngocorkeun itu ma ada makana getih ilasin kajaba tulang wa dzukur jeung kuku. Babu dabi hatal Arab bari bamertelakeun pepencitan anak urang Arab wa nahwihim jeung bangsana itu Arab. Hadasana sa Muhammad bin Ubaidillah, hadasana sa Usama bin Hafas al-Mudani al-Madani an Hisham bin Urwah an Nabihi itu Hisham an Aisyah radhiyallahu anha. Anna kauman kana sanyana hiji kaum kalu itu kaum di Nabi sallallahu alaihi wasallam inna kauman sanyana hiji kaum yatu eta datang itu kaum naka kami billahmi kalawan mawa daging lanadri anhum ta'apal kami adzukiro. Nah dicaritakeun naon ismullah jenengan Allah alaikana itu lahmun. Pakola Nabi samu kudu nyebut aranjeun alaikana itu lahmun antum tegesna aranjeun wa kulu jeung adahar aranjeun kukana itu lahmun. Kolat itu Siti Aisyah. Wakanu jeng bukti itu kaum eta hadisi anu anyar Islamna ahda dina zamana bil kufri tina kakufuran. Tabaan nunturkeun hukana itu hadis sa'ali Ali anid Darawardi katampi ti Darawardi. Wataba jeng nunturkeun hukana itu hadis sa Abu Khalid wa Tofari wa Tufawi. Babu dabaihi dabaihu ahlil kitab bariba martelakeun pepencitanana ahli kitab. Wasuhu muhajeng gajihna itu dabaih min ahli roharbi ti ahli perang wa guairim jeng salianti itu ahli wa qaulihi ta'ala jeng dawuhan Allah ta'ala al-yauma dina hiji poe uhilla dinges dihalalkan lakum pikan aranjen naon atau yibatu anu aralus wa ta'amul ladina jeng arika daharan anda jalma-jalma utu anu dibere itu ladina alkitab akan alkitab hilun eta halal lakum pikan aranjen kabeh wa ta'amukum jeng arika daharan aranjen kabeh eta hilun halal itu ta'am lahum pikan itu ahli kitab. Wa qala sa'zuhri la ba'sah tenanawan bidabi hati nasori ku pepencitanana Nasrani harut tasoriil Arab ku pepencitanana Nasrani Arab wa in samita jeung lamun nyebut anjeun hukana itu Nasori bisami yusama anu nyebut itu Nasori li goirillah kana salianti Allah falatakul maka ulah dahar anjeun. Wa ilam tasmi jeung lamun teh mah henteu nyebut anjeun hukana itu Nasori faqad ahala maka nyata halal ebit pakoda halal maka nyata ngahalalkeun hukana itu da baih saha Allahu Gusti Allah wa alima jeung kuninga Allah kufrohum kana kupurna itu Nasori. Wayudkaru jeung dicaritakeun an Ali hadis bit kaharup wayudkaru jeung dicaritakeun an Ali ti Ali naon nahwuhu pantarna itu hadis. Wa qala sal Hasan wa Ibrahim la ba'sa henteuna naon bidabi hatil aqlab karena pepencitanana jalma anu boga kocok. Anu boga kocok teh berarti salianti muslim da rata-rata muslimah sok dipiceun. Nah, naon cenah kumasangkaan urang model dina sarimi gini. Lamun urang yakin nyebutkeun oh ieu teh lesitin umpamana minyakna ulah didahar. Ngan lamun urang teh nyebutna naon, pek meunang dahar. Atawa dina rokok kan aya minyak babiannya dina naonana gabusna dina gabusna amun aya gabusan amun urang nyebutkeun ieu teh minyak babi atau kacampuran minyak babi ulah berarti ulah didahar ngan lamun urang teh nyebutna naon teu boga sangkana teu naon. Hadasana sahabul walid, hadasana sahasumbah an humed bin hilal an abdillah bin mughafal radiyallahu anhu kola itu abdullah. Kuna bukti kami eta mahasirin, pirang-pirang anu ngepung kabeh kosro khoibar kana gedong na khoibar. Atawa kana istana khoibar. Paroma tuli ngalungkan saha insanun hiji jalma biharobin bijarobin.
kalawan hiji karung atawa gariba pihi tetep dina itu jarob sahmun ari gaji. Panazautu tuluy luncat kami li ahirihi karna rek nyokotna itu jarob. Fatapatu tuluy ngalio kami faidan mangkadina nalikana itu iltifat annabiyu ari ningali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pastahya itu tuluy era kami minhu ti Kangjeng Nabi. Waqala Sa Ibnu Abbas to'amuhum ari kadaharanana itu kaum eta daba'ihuhum pirang-pirang pupencitanana itu kaum. Babu ma'ribah bertelakan sato nada anu kabur itu umma minal bahaim tipenetina pirang-pirang sato bahwa mangkari itu umma eta biman zilatil wahsi seperti sato linghas. Jadi maksud manzilah wahsi teh naon sato anu kabur. Wa ajaza jeung meunangkeun hukana itu Mas Ibnu Mas'ud wa qala Sa Ibnu Abbas mari perkara ajaza ka ajaza anu ngapeskeun itu maka ka anjeun minal bahaim tina pirang-pirang sato mimma tina perkara fi yadika anu tetep maya dina fi yadaika dina dua leungeun anjeun bahwa mangka ari itu ma eta kasoid saperti boboroan wa fi ba'irin jeung eta tetep dina onta tarodda anu rag anu ngaragragkeun anjeun fi bi'rin dina sumur min haisu qadarta dina sakira-kira kaduga anjeun alaihi kana itu ba'ir fadakka fadakki tah mencit anjeun ku kana itu ba'ir kira-kira masih kene aya napasan atau aya nu sebut hayatul madbuh maka pencit. Waro'a jeung berpendapat dalika kana itu ma min haisu mana tadi teh min haisu qadarta saha aliun sayidina ali wa ibnu umar wa aisyah hadasana sa umar bin ali hadasana sa yahya hadasana sa sufyan hadasana sa abi bapa kami an abaya bin rifaah bin rafi bin hudaj an rafi bin hudaj qala itu rafi kultu ngucap kami ya rasulullah inna sanyana kami eta laku anu rek manggihan kami al adwa kamu suh godan dina poe isuk walastu bari ari bari henteu aya eta tetep maana sartana kami naon mudan peso pakola nabi injal kudu gagancangan anjeun au arin atawa kudu mencit anjeun ma ari perkara anharo anu bisa ngocorkeun itu ma ada makana getih wa dzukira jeung dicaritakeun naon ismullah jeung Allah alaikana itu ma fakul maka pek dahar anjeun laisa bari lain itu ma eta asinna tulang wadzufur jeung kuku wasau hadisu jeung rek nyaritakeun kami kaka anjeun amma sinu anapun ari sin eta paadmun mangka eta tulang wa madzufur jeung anapun ari kuku eta famudal habasah pesona habasah wasobna jeung meunangkeun kami naon teh nah baibil kana rampasan onta wagonam jeung domba fanada tuluy kabur atau leupas min hatina itu ibil naon ba'ir hiji onta paroma tuluy manah hukana itu ba'ir sarojulun hiji lalaki bisah min ku jamparingna pahabasa tuluy nahan itu sahmun hukana itu ibil fakola sa rasulullah inna lihadihil ibil karna sanyana yata tetapikan iyo onta awabida ari aya anu lumpat ke awabidil wahsi seperti lumpatna sato linghas nu dimaksud teh sato atau sato anisa sato kampung anu kabur teu beda sapertikeun sato linghas fa iza golaba mangka di mana-mana ngalindih kum ka aranjeun kabeh min hatina itu ibil naon saiun hiji perkara fa'alu maka kudu migawe aranjeun kabeh bihi kalawan itu syekh hakada kana kieu babun nahri ariba mertelakeun kurban atawa mencit kurban sato kurban wadzabhi jeung tegesna kurban nahrun mah kurban naon mencit nate dina waktu kurban ari dabulun mah mencit nate bebas lain dina waktu kurban ngumpul wa qala sa ibnu jurej an ato la dhabha ulah mencit jalma wala manharo jeung ulah kurban jalma illa fil madbah kajaba dina tempat mencit wal manhar bener teu jeung dina tempat mencit kurban kultu ngucap kami ayu jazi naha nyukupkeun naon ma perkara yudbahu anu dipencit itu ma au unharu atawa anu dipencit kurban au anharu atawa mencit kurban kami hukana itu ma kola nabi naamnya dakaro geus nyaritakeun salogo sialo dabahal bakoro kana mencit nasapi pahin tabahata mangkalamun mencit anjen sayan kana hiji perkara yutaharro yeh bit nah itu teh
Yunharu, yunharu. Anu dikurbankan atau anu dipuncit kurban itu se jaza tah menang itu dabun. Wanahru jeung ari puncit kurban eta habu leuwih dipikaresep ilayah mungguh kami. Wadabhu jeung ari dabuhun eta qatul audaj megatkeun pirang-pirang urat beuheung. Kultu ngucap kami payuhal payukhallifu mangka di tinggalkeun payukhallifu payukhallifu maka ninggalkeun jalma al audaja kana urat beuheung hatta yakto sehingga yeuneuk teuk jalma anu kho kana tulang punuk punduk atuh kala itu atau la ikholun henteu nyangka kami wah baru jeung nyarita wah baru nyaritakeun ka kami sanafi anna bin Umar naha eta ngalarang itu Ibnu Umar anin nahi tina neuteuk tulang punduk yaqulu itu Ibnu Umar yaqtau neuteuk jalma makana perkara dunal azmi anu sahandapeun tulang sumayada tuluy ninggalkeun jalma atawa ngantep jalma hatta tamut sehingga yen paeh itu baqarah lebih kabuntung ditek-tek nateh urat anu hanapun tulang tulang naon tulang punduk dia berarti hanapun tulang umun kegerebegan kenekeun we antep sina samautna wa qaulullahi ta'ala wa qaulillahi ta'ala jeung dawuhan Allah ta'ala wa idza qala jeung dina nalikana ngadawuh saha Musa Nabi Musa li qaumihi ka qaumna Nabi Musa inna Allah hasanya Gusti Allah ya muru eta marentah Allah kum karanjen kabeh antat bahu kana yen mencit aranjen kabeh baqaratan kana sapi wa qala Allah pada bahu tuli mencit itu kaum hakana itu baqarah wa makadu jeung teu ampir itu kaum yafaluna eta migawe itu kaum wa qala sasain an ibni Abbas ad-dukatu ari mencit eta fil halki dina genggerong walabah jeng tulang beheng. Kala Sa Ibnu Umar wa Ibnu Abbas wa Anas ida qata'a di mana-mana begatkeun jalma arosa kana hulu hewan atau hayawan fala ba'sa mangka henteu naon. Hadasana Sa Khalid bin Yahya hadasana Sa Sufyan an Hisam bin Urwah wallahu a'lam bisawab.